Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasi uduk, nasi lemak, pakai salam, pakai sereh. Yang duduk bari ngagayem banyak, tapi jawab salam acan kabeh. Balikan deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas ngawalerna ridho nu ikhlas nu ridho moga-moga gerak kamarareka nu pangtarikna amin berarti hayang tereh ka Mekah anu can ngajawab berarti can boga duit. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma faqihni fid dini wa 'allimni al-hikmata wa ta'wila. Allahumma ij'alni fasahatan lisan wa balaghatan fil kalam. Allahumma dzakkirna bidzikri minhu ma nasina amin. Wa 'allimna bidzikri minhu ma jahilna amin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha kadzikrikum aba'ukum au asyadda dzikra. Al-ayah surahallahul azim wallahu a'lam bihaqiqati muradih. Puji nu direngi-rengi urang sanggakeun ka Gusti nu Maha Suci, puja nu diwangun gurine kasastra urang sanggakeun ka hadirat Allah azza wa jalla, ditangtangan ku sholawat, ditengtengkeun kana dipi hormat, ditungtungkeun kana dipi agul, nu alus tangtung hade lawur, nu alus angkat lahir kepat, nu kasep jelemana, nu gagah dedeg pangadegna, nu picontoh akhlakna habibana wa nabiyyana Muhammad. Bismillah, pangbuka catur salam tahiyatul islamiyah nu kapihatur kanggo wargi-wargi sareng dulur-dulur nu ti kota nu ti lemur, anu nunutan jeung anu nangkep tuur, ngandek kaasup ibu-ibu nu ngalaladu bujur. Alhamdulillah tawisna syukur kurunyung mubalik ti Bandung nu alus tangtung hade laur, nu alus angkat lahir kepat, nu kasep jelemana haji isep jenenganana. Nanging semualum kembang Tanjung Merak kembang Malati mubalik mualami di panggung sabab ngagarapak sieun digabruk ku nini-nini. Aya nini-nini nu naros kasim kuring ajengan ka mana ari jalan ka Jogja. Apan kanu kasep ka pamentasan ajengan ka mana ari jalan ka surga, apan di Pak Asep di pangaosan. Kukituna kulu-kulunya buah mangu pisitan rejeng samoja buru-buru tararap ilmu ameh urang janten jalmi bagja amin ya robbal. Daripada ecet-ecet buah ganas anak kontas sisi sawah, daripada recet dinu panas meningkat dia ameh kenging berkah amin ya Allah ya robbal. Hadratul mukarramun para alimil ulama, para sesepuh guru-guru simkuring di pasantren, Hadratul mukarramun para wakil talqin, khususon pangaresa Abah Jagat tiasa sumping ngaluhuhan ka ieu tempat. Wa khususil khusus pangaresa ingkang raka simkuring, pangaresa Kiai Asep sareng ibuna simkuring nyuhunkeun kaweningan galeuh galih manah nu pinuh ku kaikhlasan heula. Muga-muga mantena janten tamu Allah dipayunkeun ku Allah, dongkap ka tempat anu dina eta tempat teh sing anjeunna tiasa sujud di tempat sujud Rasulullah amin, sing tiasa tawaf di tempat tawafna Rasulullah amin,
sing tiasa sa'i di tempat sa'ina Rasulullah, amin. Sing tiasa wukuf di tempat wukufna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin ya Allah ya Rabbal. Teseur nu disupri kusim kuring tadi ku kasepuhan pangaresa Pak Kiai parantos didugikeun hiji we muga-muga ibadah haji sareng sagala rupi ibadah anu nyarenganana pangaresa Kiai Asep sing makbul mabrur, amin ya Allah ya Rabbal. Sok urang doakeun heula ku urang sadayana muga-muga urang ge kapetelan dina waktosna urang tiasa dongkap ka Baitullah, amin. Allahumma ja'alhum hajjan mabrura, amin. Wa sa'yan mashkura, amin. Wa dhanban maghfura, amin. Wa tijaratan lan tabura, amin. Ya alima ma fis sudur akhrijna minadh dhulumati ilan nur, amin ya Allah ya Rabbal. Ibu hoyong ka Mekah, ibu hoyong naik haji, ibu hoyong naikkan Pak Haji. Halo, iya mah serius. Lamun ibu hoyong naik haji engal-engal gampang mun rana teangan calon salaki haji duda pasti ibu lamun tiluhur pasti naik haji, maksudnya naik Pak Haji. Tapi lamun ibu tihanap ditaekan ingat apa? Jamaah rahimakumullah, tepikeun ka jadi kacapangan sakabe umat Islam nu ngaku boga iman jeung Islam pasti dina hatena hayang nincak ka Baitul. Naon atuh modalna? Modalna mah hiji, sing dipanggil ku Allah. Da jelema berat beunghar ka jenting baru dijuru baru dipantau ngalaya di tengah imah si Jabri di pipir si barontok di kolong lubak-libuk kelak-lebak tapi kata kalembok itu dipanggil ku Allah mah terjadi. Ning tatangga euce eta bre mobilna tapi kana lega sawahna kongkorongna tepikeun ka ting 2 kilo dalam leumpang dipake tepikeun ka bongkok ku kongkorong eta dipanggil ku Allah mah anger we teu nepi laras gitu. Ih aya jelema ieu mah sanes dongeng nuju simkuring resep kene ngabimbing jamaah haji ting umroh ting naon resep harita anda ayeuna mah rada eureun nah haji sieun ku covid cenah pan covid teh lain ngadaharan minyak goreng bungkul eta duit jamaah haji geleg-geleg bae sia geleg-geleg ku sia eta covid halo cenah ya cenah. Dipikir-pikir jelema dianterkeun unggal tahun unggal bulan naon ya umroh unggal tahun haji supaya naon ya supaya jadi jelema soleh da urang mah boga angeuhan yen jelema nu geus balik di haji mah jadi jelema anu sok matak lamun aya jamaah haji geura ke Pak Asep siap-siap we begitu col ka dieu teh wah digabruk ti ditu gabruk ti dia digalentor wah kuning-kuning ku aki-aki tapi kaledeh bang padahal balik ti ditu teh geus make jubah teh sok lalu pake udang-udang geuning anaknya ai pas tepi ka dieu pada ngagabruk kusi kuring kantos ditanya macet teh gituan teh ka jamaah haji cek muga-muga we kacepretan barokahna mah oge trek ka Makkah kitu lieu pertarosanana meureun jelema balik di Mekah teh ternyata dicap sebagai jelema anu sok, amin ya Allah ya Rabbal. Doana makbul matak digabrugan hayang didoakeun we masa kecap alhamdulillah kahayang nama kitu ngan alhamdulillah geuning init memeh init ka Mekah jelema na teh tukang bobok tukang tarok tukang merosotkeun tali eta disebutkan eta mah tali 17 tahun kaki kiri ibu alhamdulillah keur di Mekah mah saroleh Pak sumpah teuing nu kitu nu kieu da teu soleh dibayar kontan ku Allah jelema baleguk sieuna di Mekah mah geuning soleh dan anak Pak utara salat kieu ting era ting naon ting pangmeung beureuna tapi ka jiganya leweh hareupeun Ka'bah teh si kuring ditinggali tapi kati menyeng-menyeng ya Allah hampura alhamdulillah si eta cager cek urang ari balik ke Indonesia edan deui apa yang menjadi persoalan seperti ini ribuan miliaran jamaah haji ngabring ke tanah suci balik ka dieu punten
lamun di Indonesia we aya misalnya 100 juta atau 300 atau teuing sabaraha puluh datang we ka Indonesia satengahna tina eta jamaah haji datang ka dieu jadi haji anu makbul jadi haji anu mabrur da Indonesia mah tepikeun kareot jiga kieu nah da bener soleh sabab sim kuring maca hadis ngeri Pak ternyata tina saabringan tiap tahun jamaah haji nu ka Mekah teh anu ditampi ku Allah disebutna makbul nu makbul pasti mabrur lain mabur awas ya loba haji mabrur loba haji mabur nu ditampi teh nu makbul nu mabrur teh langkung 70 jelema edan teh ngan 70 bari nu 70 ge dipilih ku saha ku Allah panitia pemilihan oge malaikat ku ai malaikat teh bisa disogok mun bisa disogok geunah tuh ke malaikat maut datang omongan heula bae ku ibu kat kieu lah macan ke Mekah itu bisa disogok saya tahu konon bahkan di dalam hadis itu dikatakan jika 70 itu tidak terdapat dari umat manusia wayahna Allah nurunkan malaikat supaya genap 70 tawaf didinya supaya anu 70 kuotakna ditampi ku Allah kacocokan berarti saya sana ke mana meureun eta si haji kusluna teh kusluna nu mungkus uluna teh jamaah rahimakumullah ini harus jadi pertanyaan besar untuk dipecahkan oleh para ulama apa yang menyebabkan ibadah haji seperti ini hiji tak eta kan we aki tong dipikiran ke ku abdi di bejaan Allah cek si aki teh padahal ayeuna incu aki rek ka ditu kumaha lamun hajina teu ditarima nah ada aki mah apal anak aki teh menang babadog menang rarampok tapi aneh tak aya jelema anu soleh pisan punten duitna ge punten menang ngempet-ngempet cek urang mah jelema nu soleh geus cukup can diangkatkeun ku Allah eta tatangga urang Pak si eta jelemana belgug Pak padahal tukang doraka tapi nah ya bisa inget ke haji jadi pertanyaan oke bapak nu tekal tekil kadang-kadang geus arek ini duitna aya nu maling Pak anu malingna teh lain sasaha apa majikanana ditanya teh ece ceking teh naha eta udah tuh korek salah kieu ece mah ai keur ngusup aya halo gimana dia tuh di Bandung kira aku dari mana tuh iya ajengan ece mah ari ece dituntut penampilan kudu geulis campernik nok neng bahenol nerkom ari duit keur ngageulis teu diperek ajengan nah yang kiai ulah rada curiga ya jadi ece naon setiap ku eta pagawean salaki ece ajengan nu ditungkulan teh lain ece nu beureum ka deuleu bentak rasa ucang-ucang dina bulu mata lain ece naon kukumul mata muga-muga sakaratna oge sing jiga kukumul ulah kitu atuh ceu sing teh memang bener si ece lamun jelema sakarat kumaha keur hirupna man asyala syai'in famat alaihi lamun biasa kahirupanana jiga kitu ke sakaratna ge jiga model kitu lu bener ajengan bener sih ya itu bener oh meureun ke lamun salaki ece sakarat meureun hese di dikiran bisa jadi kumaha tah ajengan sakaratna aku mah pagaweana nah meureun tukang usep mah paling ge krotok strike mantap ece sih lamun salaki ece arek nguseup tanya heula arek nguseup lauk emas arek nguseup lauk imas jelas arek nguseup lauk nila arek nguseup lauk nisa tanya ku ibu kadang-kadang aya jelema belenggu ku Allah dipanggil tak eta Pak tapi aya jelema nu saleh nu duitna mah ngumpulkeun teka-teki teh peukeun ka kesang tina irung-irung tina irung mah lain kesang leho beureun beda sultan saeutik tak aya jelema mun keur ngaji ceuri kecelak si kuring sok ningali heula ieu teh cimata lain dalam cimata mah tereh ngaburubut ieu mah lain barabai pajarkeun gugu pemuntir sing goreng lalai barijil pajarkeun tungkul teh mikir sing goreng kelai barijil kecak ini pertanyaan yang kedua Kiai kenapa ada orang yang sedemikian rupa kalakuan belenggu duit nage teuing menang korupsi eta teh jelema
jelema korupsi teh pas sebenarnya mah jelema nu teu bisa ngabendung nafsu makan. Pan aya urang mah dahar teh sapiring 2 piring ge cukup, si eta mah sakali ngadahar beas 2 truk kemarin ge. Segala di dahar aspal, di dahar beton, di dahar duit kopi dilepeg, buah mayat nage dikakep. Aya lain dongeng, aya dokter babaturan simkuring soleh dokter teh tong dibejakeun, tiba-tiba datang ka simkuring, kami cenah abdi dibere duit loba pisan, padahal abdi teh gawe teh ngan sakieu, ari ieu duit tina naon, hang sia cek urang teh cing ameuhan duitna rada bau bangke kang, sia tina mayit kopi cek teh kudu bikeun deui ka ditu, dibikeun deui teh dicopot cek teh. Aya dokter soleh juga gitu, beda jeung salaki ibu nu tadi teh ya boro-boro duitkeun ngageulis ge ari lauk dilipenan geura make tarasi ari euceu punten tepikeun ka jiga penampakan bade mata cek euceu teh aing sia awas isukan mah catut ku aing duit keur meuli upahna bener mah dicopot duitna naon ieu meuli tarasi tarasi teh nu beureum bulaha eta kudu geunaon. Begitu salakina datang musuh punten eta tarasi dilewekeun kana bibir tapi ka beureum. Ceuk salakina beda ti sasari pamajikan aing geulis campur niknok neng. Teh nyaho dilipen ku tarasi. Torojol ti salakina datang digebrug, dikalentor, alhamdulillah ongkek langsung. Tapi betul itu ada orang yang dengan uangnya yang kadang-kadang gak tahu duitnya dalam duit apa, gak tahu haram, gak tahu halal, yang penting masuk perut. Tapi itu bisa kok berangkat ke tanah suci, minimal umroh bae mah Pak gitu. Ada apa ini? Sementara ada orang yang diceritakan bahwa dia itu baru niat mau ke tanah suci, ternyata seorang wali Allah dia. Ternyata dia tidak jadi. Dan ternyata duitnya malah disodakokan, dipakai menolong orang yang kesusahan. Di Mekah itu ada para wali Allah. Lalu dia bermunajat, bertanya kepada mursyidnya, Syekh, apakah tahun ini banyak orang yang diterima oleh Allah, makbul, mabrur? Ada. Berapa? 70 orang. Yang 70 itu di mana? Apakah ada di sini? Tidak. Yang 70 yang mabrur hajinya itu ternyata tidak terdapat di sini semuanya, bahkan di luar sini. Loh, kalau di luar sini bagaimana dia beribadah haji? Dia tidak jadi ibadah haji, dia tidak jadi wukuf, tidak, dia tidak jadi tawaf, tidak. Di mana jelemana? Tuh di negara anu angkat hente nah buat jadi haji mabrur sabab duit ke hajina dipakai nulungan fakir miskin. Allah dikate kecuali itu salakina tukang uzuk teh paling we bu. Jamaah rahimakumullah, Allahu akbar. Makanya semoga kita semua yang hadir di sini pada waktunya kita juga bisa menginjakan di tempat Rasulullah bertawaf. Amin. Sok sasarangan heula ngaduma sareng simkuring. Disirek dicatat doa mangga ieu doa amalkeun antara subuh dugikeun ka waktu isyraq. Saha jalmi nu tiasa duduk lalu kemudian tadzakur tafakur dari habis sholat subuh sampai ke waktu isyraq, lain dipakai ngadu bako juga aki-aki di itu ya Pak, di Bandung piraku udah dibantu. Bacakan doa ini sehingga kita sampai kepada waktu isyraq, lalu kita beribadah isyraq. Bacakan doa ini ditambah dengan sholawat Ibrahim, maka insya Allah sebelum nyawanya dicabut oleh malaikat Israel, pasti kakinya diberi kesempatan untuk menginjakkan ke tanah suci Mekah. Amin. Sok sasarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ja'alna fi hadhihi sanati ziyaratan ila Makkatil Mukarramati wa Madinatil Munawwarati wa maqami nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim
fil alamina innaka hamidum majid. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Di mana jelema tong loba teh 40 we ngumpul bebarengan ngadoa eta Bu, insyaallah sebelum nyawanya dicabut oleh malaikat Israil pasti kakinya disampaikan ke tanah suci. Amin ya rabbal. Jamaah rahimakumullah, saya kadang-kadang membuka ayat-ayat Al-Qur'an yang ayat Al-Qur'an itu memerintahkan kewajiban pokok manusia yaitu ibadah. Catat kusadayana tugas pokok jelema teh nyaeta ibadah. Maka ada yang disebut dengan istilah fitrah ubudiyah. Fitrah ubudiyah itu adalah identitas esensial yang membedakan manusia dengan makhluk yang lain. Apanya? Ibadahnya. Karena tanpa ibadah jelema sarua jeung si eta. Saha si eta anu sok di kebun binatang. Halo? Bisi ibu hayang apa jelema nu sok muja ka monyet di Bandung mah loba sisi jalan nih ceng udah dahar ku monyet. Halo, dipandangan ke duit ku monyet. Halo, ari jelema sok salat tara monyet sok salat tara. Halo, kela salah kieu aja jelema osok salat monyet osok salat. Jadi lamun ece boga salaki anu tara salat. Halo, tong tarik teh pan salaki ece ding tepikeun ka paeh di kusruk lain dina durukan di balong pan eta nu tadi teh mencrong wae eta. Jadi nu ngabedakeun harkat derajat manusia di mata manusia sekaligus di mata Allah teh ibadah. Makanya Allah mengatakan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Aku jadikan tubuh manusia dalam bentuk yang sesempurna-sempurnanya. Allah punya tujuan. Tujuannya apa? Wa ma umiru illa liya'budullah. Tidak ada yang Allah perintahkan kecuali untuk ibadah. Tah tarang urang ibu sanong nong na tarang urang melalui nong teu nimang domba. Sok. Sabosongot na sumut urang pasti bosongot keneh sumut domba. Naon sababna? Supaya jadi makhluk nu panghade-hadena sujud gitu. Ayeuna tafakuran ku ibu punten eta dengkul ibu melengkungna ka payun. Akurkeun jeung anu ku ibu sok diparaban ku jukut me. Si eta mah pan melengkungna teh ka tukang. Keur naon ieu? Supaya gampang sujudna. Kumaha lamun ku Allah ditukeurkeun? Halo. Salaki ece boga tuurna melengkung ka tukang pas arek sujud pasti ngajulah heuh. Halo? Telunjuk saja Allah ciptakan hanya dipakai untuk bersaksi, menyaksikan tidak ada Tuhan selain eta tugas curug. Ece kayak gitu. Tugas curug aja teh ngukur dipakai tahiyat. Kalau tidak dipakai tahiyat, punten silahkan pertanggungjawabkan di hadapan mahkamah ilahi. Ibu ece pan dipakainya rekan salaki nu tukang musuh teh. Tapi kan ka ditunjuk ku ece, lamun ece geus ngambek tapi ka burial buncelik. Matak pantas cek Nabi cing hati-hati ka jelema nu ngamak innal ghadaba awwaluhu jununun wa akhiruhu nadamun. Jelema keur ngamak mah mimitina jiga nu edan. Matak ajengan lamun hayang apal nu gelo anyar tingali tah pamajikan keur ngamak. Loh. Asa heueuh ajengan atuh heueuh. Di lamun ece hayang apal mungkin anyar tinggali salaki ece keur ngambek. Tapi kan ka burial mencalik wek terus. Mentak engke mau bapak mun pamajikan ngawek-wek wae punten Mbak lakban. Tapi bere duit heula. Daek teu maneh dilakban. Wani piro tah bere duit heula 100.000 kala dilakban. Allahu Akbar. Maka ketika tubuh kita tidak dipakai untuk beribadah, mohon maaf, silahkan bertanggungjawabkan di hadapan mahkamah ilahi, pasti ditagih sama Allah. Cek Imam Ghazali, ari jelema teh boga dua, aya awak aya nyawa. Dalam jelema awakna unggul eueuh nyawaan disebutna naon? Halo, aya jelema eueuh awakan tapi nyawana unggul naon? Jurig gitu. Jelema disebut jelema ngaranna ge insan kamil ku sabab aya awak aya nya. Ku Allah eta awak jeung nyawa dihijikeun.
Ari tugas jelema di mana awak jeung nyawa geus ngahiji iwati ibadah. Berarti ibadah na ge aya dua, ibadah keur awakna jeung ibadah keur rohna. So. Nah, jangan nanti otomatis jelema ibadah awakna rohna teu kabawa, teu otomatis. Aya jelema anu ibadahna awakna hungkul cung kelit cung kedang, sujud panggetolna, panglilana. Bahkan ku sababah yang katingali tapi kan jadi ahli salat, ahli tahajud tapi kan diusuk-usuk tarangna ge tapi kan hideung. Halo. Tapi bisa jadi rohna mah teu kabawa. Kumaha cirina jangan lamun rohna teu kabawa ka ibadahkeun. Jiga euceu kamari arek lebaran pan kukurilingan tah di pasar Pancasila neangan naon keur bekel lebaran goreha teh manggih tas halus tas teh tapi hiji-hijina deui. Ditanyakeun teh punten hargana teh kurang 100.000 euceu kurang-koreh kana dompet ngan aya ukur 200 euceu ngecelok ka tetangga kababaturan majelis talim teh aning balik majelis talim ti kaum kan kukurilingan harita euceu punten itu aya tas alus pisan ngan hiji-hijina deui jigana pantes pisan lamun ku abdi arek dipake lebaran terus kumaha ngan hiji-hijina deui bisi ku batur abdi hayang meuli ngan duitna kurang sabaraha 100 cik euceu ngecelok heula sebetulna teh ngecelok nih kemacet tetangga maneh manu bulan kamari ge encang beus aya urang salat asar heula kepaksa teh euceu teh ka mana ka masjid salat asar alhamdulillah salat asar mah oge teu usuk nah Allahu akbar eta teh sieun ku batur eta teh berarti awakna salat rohani na mah henteu keun we ku kitu euceu ku sabab ngalamun mikiran salah kitu ka museup museup deui halo ini udah beda kicupna tuh belah dia tadi tepikeun ka euceu teh nyeri hate nah da sagala diasupkeun kana hate euceu mabongna jika euceu nyeri cangkeng kusabab boga cangkeng di lamun euceu mung nyeri cangkeng ulah boga gampang pan baheula euceu langsing ayeuna juga langseng mun jika langseng berarti teu boga cangkeng mun teu boga cangkeng alus kan berarti moal nyeri euceu nyeri hate kusabab boga jeung sagala rupa diasupkeun kana padahal cek Sayyidina Ali qalbul mukminin baitullah hate mah rumahnya Allah ibaratnya anak ari ku euceu sagala diasupkeun atuh mata eueuh tempatkeun Allah hate teh pas harita euceu keur salat pasea jeung salaki tepikeun ka nyeri hate tepikeun ka euceu salat ge teu puguh biwir mah ngocoblak leungeun ungked-ungkedan suku tepikeun ka cangkeud dipake sujud tapi babacaan ge geus teu bener apal teu bener teh dumeh euceu oge rakaat nanti tepikeun ka pohok sia Allahu akbar keur nangtung kela itu geus tahiyat awal encan dulu sungai kayak sujud sahwi eta kusabab ngalamun-ngalamunna euceu keur nangtung masya Allah tiba-tiba curug euceu ngacung si ngoreng nu dibaca sahadat pak keur ayat ngabet ngacung engke deui we bae deui sukan ge aya deui sia berarti eta teh nu salat awakna tangke loba nu haji kayak gitu kukurilingan cenah menemui Allah di Baitullah bisi teu percaya tanya sok kapanggih teh jeung nu gablek imahna pan Baitullah teh hartos kasarna mah rumahnya lain Allah ngontrak di dinya lain eta teh bahasa kinayah tapi lamun bener lain aku kurilingan mau menemui Allah di Baitullah tanya tak ka haji pernah kapan itu jeung Allah di dinya pe korehan nu umroh bae ternyata pas di korehan ajengan geuning Ka'bah teh batu akang mah teu bekeun ka ngahuleng jabani geus mahal jabani geus capek paseret-seret akang teh umroh kukurilingan ai kukurilingan dibuka ternyata jerona batu batu deui manaon esena matak tahun hareup akang moal umroh ka Mekah arek ka mana akang ka Borobudur aing mah halo ari ieu jelema bati ibadahna ka mana berarti awakna mah cungkelik cungkedang salat halo awak nama kukurilingan tepikeun ka capek ibadah haji rohani nama sing goreng teka nah jengan hari ibadah emang aya dua cek Imam Ghazali mah nggak buka Quran kahiji parentah ibadah teh wajib hari ibadah teh aya dua ibadah zahir ibadah batin buka deui Minhajul Abidin tah ka para kiai taroskeun balikan deui ngaji Minhajul Abidin
didinya disebutkan aya ibadah dohir disebutna ibadah syariat, aya ibadah batin disebutna ibadah hakikat. Mana ibadah syariat manu katingali aya rakaatna pugu ungked-ungkedanana kauger ku waktu jeung ruang. Mana rukun Islam syahadat salat zakat puasa haji disebut ibadah syariat. Nah da katingali ungked-ungkedanana nu ka haji pangaresa Kiai Asep katingali ngali gincing angkatna, nu salat katingali ungked-ungkedanana aya rakaatna. Puasa aya waktuna, ta model ka haji kauger ku waktu. Kauger ku waktu teh ibadah haji kudu bulan ulah tepikeun ka kieu ceuk-ceuk teh ajengan da bulan haji mah tapi ka paseret-seret eceuk mah engke we bulan Sawal ame teu kosong. Jadi henteu kauger ku tempat eceuk bade wukuf, eceuk bade umroh, eceuk tawaf kudu di Ka'bah teu bisa diganti ka Borobudur nu sarua batuna awas. Eta ibadah dohir. Ukuranana sah dan tidak sah, sunnah atau bid'ah, ulah wani namahan bisi jadi bid'ah, ulah ngurangan bisi henteu sah. Eta ibadah syare. Aya ilmuna ajengan aya naon ilmu fikih matak disebutna fikih jasadi ulama. Kadang ulama nyebut disebutna fikih asgor, fikih ngurus anu leutik. Nu leutik teh naon nu katingali nyaeta awak urang. Awas. Jadi lamun urang yang ibadah bener sah dan tidak mun teu ngaji fikih moal balik ibadahna engke dilelebah di papantes model kieu ceuk-ceuk teh abdi mah salat lohor aneh sakitu geus capek. Nah kudu 4 rakaat. Nah ari salat subuh eceuk geus istirahat sapeuting jeput nah ukur 2 rakaat. Isukan mah arek salat subuh 8 rakaat da eceuk jak-jak keneh moal bisa ajengan. Lamun ayeuna jelema ibadah zahir otomatis batinna kabawa ibadah cantang tuh da beda. Ibadah zahir jeung ibadah mana ibadah batin ajengan? Ibadah batin mah punten ibadah anu teu aya rakaatan, teu kauger ku waktu, teu kasengker ku mangsa jeung tempat. Ukuranna lain ngan saukur sah dan tidak sah, tetapi ibadah ini wusul nepi henteu ka Allah, diterima henteu ku Allah, eta nu jadi masalah. Naon ukuranna? Usul teh nepi. Naon alatna ajengan? Alatna roh. Pintu roh teh kolbu. Mata pun jelema punten kolbuna teh di Eropea, tapi ka iraha wae moal nyambung kana rohna. Sedengkeun anu rek yang hareup ka Allah mah roh lain awak. Da awak mah punten diasupkeun ka kuburan. Sok euceu ayeuna di dieu tingali nu panggeulisna. Halo. Awewe mah kabeh ge geulis da nu kasep atuh. Lamun aya awewe kasep punten dipertanyakan. Euceu punten cung nu boga salaki pangbageurna. Cung. Manya kiai di dieu. Cung nu boga salaki pambelegugna. Ayo mah cung. Masya Allah. Euceu boga salaki panglipika cintana. Darwe maot, misal maot. Begitu maot cek salaki teh, neng tekan cinta AA yang terakhir. Dimana AA engke maot wayahna geus dimandian, geus disiraman, geus dikafanan. Ulah baka dikubur tidak berat kene baturan we 2 peuting we dikuburan naik ente beneran mata bapak tong percaya ada ke majikan kitu kanyataan dodol sih salaki ge komo salaki mah indah ece ece kerirup kene geuning eta susulumbutan aya nyanung beda kiceupna paling cek ece teh lamun salaki keukeuh hayang nyandung ka Bandung ka situ buleud pek mun hayang nyandung ku aing diteureuy buleud kitu. Halo. Masya Allah. Kalau begitu ibadah batin itu apa? Ibadahnya rohani kita. Yang kadang-kadang rohani dengan jasmani tidak benar nyambung. Persis hirup juga jalan kereta ngareneng ngan teu nyambung sia. Oh jika ece jeung salaki nih eta. Ai palebah aya duit mah ngareneng. Ari eueuh duit mah teuing. Itu jalan kereta itu berdua tapi
tidak pernah nyambung Pak. Nah bedana awak bapak jeung rohani bapak kajeun teuing jasmani punten jasmani nu bener jismani sebenarnya bahasa Arab da jasmani mah baturna jas hujan Pak. Jismani nu bener ahli tengah di kamus komo na lisanul arabi teu kapanggih dengan jasmani nu aya jas hujan eta jismani dengan ruhanimu masya Allah tidak pernah nyambung. Bahkan disebutkan ruhani manusia itu rata-rata dalam keadaan tidur. Paling ada melanok biasa nama kopi tapi pun pakai kopi pahit jeung menyannya sekalian kurang ukus lah eta aneh apa menyan simkuring baheula pernah ngeureuyan oh ieu menyan ya menyan nyimpang heula ya bisa terpercaya pan diajaran ku kiai teh di pasantren mah kitu nya jurus jeblak ngeureuyan jin cek simkuring teh mama simkuring hayang ningali jin nu panggeulisna banget di sugron Pak jol teh melotot atuh geulis-geulisna mah ngan antingna segede pelok becak anjir tak eta menyan Pak lamun diasongkeun ka jin guruntulan teu didahar teu coba mama nah apa jin teh karesepna menyan ai kuncep di kumaha diasong-asong segede getok mungeun mama lain kadaharan anu kitu terus kumaha belum cek menyana benar Pak di belum pan malenyun tah haseupna mah di dahar. Oh cek simkuring berarti anu resep haseup mah wah si eta ieu mah jin ibu lain salah gocang belum nah abah janten rame nya matak lamun salaki eceung ngarokok antepkeun we berarti nu di daharan teh haseupna matak moal waregnya moal tapi lamun rokokna di dahar jeung kopi ge sabatang ge wareg sok hancurkeun kana ci kopi rokokna isuk-isuk di dahar sabatang ge wareg tapi sunut tapi si jadi jin kalau sok rumasaan tapi ke mana dia tapi kan jin kita ngaji teh gitu udah capek-capek aing di Bandung datang ke dia ngapal teh jin ya Allah ya Rabbana ya Karim sing orang ibadah dohir yang ibadah batin teh kadang-kadang tuh bisa ngahiji bahkan batin jelema teh dina hadis disebutkeun rata-rata dalam keadaan tidur dina awakna teh halo iraha nyaringna teuing euceuk ge nyaring ka Allah harita pas geus nyeri hate loba jelema nu eling ka Allah geus teh semplek dicak semplak kakara datang ka Allah naon tak rohaninya nyaring cek Allah teh siamat ternyata rohani nyaring teh kusabab dibere masalah halo matak supaya nyaring terus dibere ngan euceuk teu sadar eta matak tong kaget jelema ngabring ka Mekah ge hari rohanina teh nyaring mah hari ibadah batin cek Imam Ghazali tadi urus mah bisa jadi haji ngan saukur meakeun duit gitu sedengkeun ayeuna teh mahal sabaraki asep ayeuna sok ibu kita pengen ke ngecep lagi mah rungkat sawah mah golosor kongkorong pan hayang ka Mekah teh ai rohani nanti ditata mana ajengan ibadah rohani mana ajengan ibadah batin sabar ikhlas takwa takwin eta ibadah batin. Naon cirina dengan apa nu rakaatan? Emang sabar seberapa rakaat? Cek-cek teh datang ke kiai abdi mada ari geus arek cerai jeung salaki abdi teh geus kolot. Era ku barudak lamun ngora keneh mah meureun abdi teh disebutna herang jahe. Aing geus kolot abdi cerai. Jadi janda kolot mah nya jadi jalot ajeuna. Kiai abdi teh bade sabar we. Dupi sabar rakaat. Pulang tak dia jangan heula kita pikir Imam Syafi'i pikir Imam Maliki al-um dibuka Fathul Mu'in dibuka eueuh sia abdi teh bade ikhlas dupi ikhlas tabuh sabaraha ajengan abdi bade takwa dupi takwa sasih naon
halo sedengkeun lamun ibadah batinna rusak cek Imam Ghazali bisa-bisa ibadah dohir na rusak jelema salat tapi teu ikhlas salatna jadi cek ilmu fikih sah disebutna tapi mardud di mata Allah Subhanahu wa taala. Naon mardud ditolak, naon makbul diterima, dan ibadah mangan ukur eta. Ai urang mangan wayang makbul jeung mabrur teh ngan haji wungkul. Ai salat ece mung makbul jeung mabrur, ai puasa ece mung makbul jeung mabrur. Halo? Ai zakat ece mung makbul jeung mabrur. Nah atuh nu mabrur ngan haji wungkul teu karti ku emek komo ku jelema. Naon ngajengan makbul ditampi, naon mabrur berkah. Jadi mabrur mah efek. Syarat mabrur naon? Makbul lah. Tak ieu kumaha carana ibadah makbul? Urang sebut rek ciri-cirina heula. Kumaha cirina jelema nu ibadahna makbul? Rek hajina, rek salatna, rek zakatna, rek puasana makbul kabeh. Jeung Imam Nawawi disebutkeun ciri ibadah anu makbul teh sarengsek ngalaksanakeun eta ibadah sanggup mere tapak akhlak anu hade dina kahirupan sapopoe. Berarti anu mardud sabalikna sarengsek ngalaksanakeun eta ibadah teu mere tapakna naon nu hade dina kahirupan sapo. Di dieu belegug datang ke Mekah, alhamdulillah soleh sakedeung di Mekah sabaraha 20 poe solehna teh balik ka dieu edan deui insaf deui elit deui edan deui matak disebutna hirup jelema mah edan ngan salaki ece loba teuing edana matak hirupna teh edan pan bapak edan halo kabeh ibadah urang ge kudu makbul jeung mabrur. Komo ibadah haji, komo sholat, komo zakat, komo puasa, komo nanti lagi haji wungkul kasih komo teh. Ya masih komo aya dina haji wungkul atuh pugu si komo ngaliwat teh pan di Tasik macet. Kudu mabrur kabeh ibu. Duka sugan haji mah ku sabab mahalnya. Halo? Matak tepikeun ka di ria-ria kieu aya disebutna ge walimatus safar di mana jelema arek haji. Eta lamun aya jelema arek salat nyeun walimat salat hade ayeuna berarti aing konangan loba rukun Islam teh 5 oke aya walimatu syahadat walimah salat walimah zakat mandi urang mah kitu nyiga loba pangajian sagala rupa aya pangajian sok jelema lahir orok aya pangajian jelema paeh aya pangajian disebutna tahlil eta ge tafakuranna cenah ai tahlil teh kalimatna teh la ilaha illallah. Padahal loba kene aya tahmid, aya takbir, tapi eta ngaduakeun maot disebutna tahlil. Kang mereka mana bade ngaduakeun maot? Naon namina? Tahlil. Di Bandung ieu mah. Sugani dieu mah aya, kang mereka mana ngaduakeun maot? Bade naon? Takbir. Eueuh nya. Nah nya. Kakara kapikiran tah. Eta teh si goreng rahasiana Pak. Aya ayat Al-Qur'an segera korehan ku Kiai Mangke Mujamul Mufahrasi Al-Fadil Qur'an. Ieu ayatna ilaihi yas'adul kalimut thayyibu wal amalu sholih yarfa'u. Kepada Allah membumbung kalimah yang disebut kalimah thayyibah. Kalimah thayyibah teh nyaeta la ilaha illallah. Wa amalu sholih yarfa'u. Jeung amal soleh diangkat. Berarti aya dua amal soleh di hadapan Allah. Aya amal soleh anu langsung ke Allah, aya amal soleh anu dipariksa heula ku malaikat. Dibarkod heula ku malaikat. Naon tah? Amal soleh hasil tina awak urang, sedekah, zakat, puasa, haji. Eta mah begitu dikaluhurkeun teh dipariksa heula ku malaikat. Nah, bisi hajina ria. Ria teh aya katingali ku batur. Ceurik ngahaja hampura akang itu ting naon teh nya nu jamaah haji kabeh di mana rek idit ka Mekah sok careurik ting sieun modar ting naon meureun hampura teuing ieu mah teuing ieu mah Kiai Asep mah moal insyaallah Kiai Asep mah euy jamaah rahimakumullah tepikeun ka di abring-abring nah ari salat mah henteu ternyata amal saleh teh aya dua aya amal saleh nu dipariksa ku malaikat aya anu henteu nu dipariksa ku malaikat eta amal soleh nu dohir nah bisi aya ria ece salat ria nah geuning salaki teh ari ece salat mah duitna teh kalaluar teu dipake nguseup kabeh nguseup deui meureun hayang kitu tepikeun ka ece teh salat matak salaki datang nguseup teh padahal magrib ge encan geus pahibut dengan nu kena
Allahu Akbar salaki. Alhamdulillah eta salat hayang ketinggali ku batur saeutik. Ta ieu nitip ieu kanu rek hararaji kanu rek ala umroh. Sabab ieu teh teu karasa amal-amalan nu ngaruksak amal soleh urang. Naon? Ria sia. Kamari isim kuring tapi kan diingatkan. Kamari di mananya orang merek pembekalan jamaah haji. Aya deui anu rek umroh, cen teh sing kadenya loba anu ngaruksak amalan dohir ku sabab teu diurus amalan batinna. Naon ajengan di antawisna teh nyaeta ria teh saeutik we hayang katingali ku batur. Nah ajengan beut kitu abdi ningali eueuh pas sok kirim status ka abdi, heueuh ternyata eueuh tukang TikTok. Tukang nyieun status. Eta loba jelema datang ka Mekah, datang ka ditu ku kurilingan tawaf, beres tawaf langsung jeung status diupload. Alhamdulillah di tengah orang-orang susah untuk ke tanah suci, saya mah digambarkan oleh Allah. Di belakang saya ini ada Ka'bah. Saya sudah tawaf 7 kali dari Kadupak ke Bedawi oke. Alhamdulillah, semoga kalian semua bisa ke sini. Dar diupload beak siapa halana. Loh. Mantakan nu tadi teh cek Imam Ghazali, tangan eta gimana batin? Loba ibadah dohir anu ruksak ku sabab ibadah batinna teu diu eueuh sodako tapi hayang katingali ku batur sodakohna ngan saeutik sakampung press release di kamera ka ditu ka dieu diasupkeun kana media itu media ieu eta mantap cek Imam Ghazali ieu ibadah dohir jeung batin teu meunang dipisahkeun naha sabab salila awak jeung nyawa hiji ieu ibadah teu meunang dipisahkeun eueuh salat tapi ece ulah ria, ece salat kudu khusyuk, ari khusyuk sabaraha rakaat, ece salat kudu takwa, ece puasa kudu takwa, sagala rupa kudu takwa, bahkan ibadah haji dibekalan oge ku Quran, lain kudu mawa sagala dibawa, tapi patazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Pek anjeun ibadah haji, pek bebekalan sacukupna, tapi bekal nu panghadena adalah takwa. Ayeuna urang make ilmu nu tadi ari takwa ibadah dohir ibadah batin. Ibadah batin. Makanya cing hati-hati. Halo? Halo? Nah, ayeuna aya parentah ibadah ajengan ari ibadah dohir tadi aya ilmuna aya disebutna ilmu fikihna fikih dohir disebutna fikih syariat disebutna fikih jasadi ari batin aya tata cara keur nguruskeun ibadahna aya disebutna fikih qalbi atau fikhul qalbi baheula mah disebutna fikhul akbar mata ulama mah ngabagi dua aya fikhul asgor aya fikhul akbar. Fikhul asgor eta anu ngajaran rakaatan salat kumaha carana wudu rukun batal sah henteu nah eta ta urang mah nganggap fikih teh eta hungkul padahal anu disebut fikhul akbar. Fikhul akbar teh dua kahiji keur ngurus tata cara ibadah batin anu ibadah batin teh puncakna dina tauhid mata fikhul akbar hiji ilmu tauhid nggak tauhid jelema moal bener nah da tauhid jeung iman mah tempatna dina qalbu awas iman itu di dalam qalbu iman lain di dieu Pak ieu naon apa sing sepakat heula ieu naon kopiah mah ieu naon bahasa Arabna roksun naon lemes nasirah naon mastaka lemesna mastaka hulu bahasa Arabna hulu dina hulu aya otak iman lain di dieu iman mah di qalbu kabayang teh tah aya deui ilmu anu ieu teh ku penjajah ngahaja digogoreng supaya umat Islam teh teresep ceuceuk kana ilmu eta bahkan ku dulur urang nu ayeuna disebut bahkan eta teh ilmu nu eueuh ti nabina ilmu naon ilmu keur menata ibadah qalbu keur ngabersihan qalbu ilmu tauhid lain da tauhid mah hasilna tauhid moal bener lamun qalbuna teu bener ari ilmu keur menata qalbuna naon ajengan eta nu disebut fikih qalbu naon wujudna ajengan tasawuf eta naon bedana ajengan jeung tarekat sarua jeung ibadah zahir dina ilmu fikih aya disebut madhab
madhab Syafi'i, madhab Hambali, madhab Maliki. Dina fikih kolbu ge aya fikih kolbu ilmuna tasawuf. Madhabna naon? Madhabna nyaeta thariqah. Bahasa sapopoe jadi torekat. Nini mah bahkan jadi dicopot gampangna jadi tarekah. Halo cung nu jomblo keneh. Halo sok ngacung ke ku pak kiai tuh aya hiji dah cirian sok ke dibere pelet ku pak kiai jomblo keneh insyaallah eta lamun boga incu geulis tapi hese laku sebutna teh jomblo ulah disebut jomblo lah geus urang sebut we istilahna nu rada keren eta tuna asmara juga sarua jeung tuna wisma. Oh, istilah boleh keren tapi tidak merubah nasib ibu. Cek mah teh neng gelis ya teh gelis kurang naon gelis campernik nok neng bahendol nerkom alus angkat layar kepat dedek sampai rupa HD jeletut imut nangirut jeletet kelet namelet irung kuungkungan terang teh jaman terangan alis ngajeler pae waos gula gumantung pabenteung daun seureung beureudeuna oge matak deudeuh pokokna mah gelis bahendol nerkom sia teh juga berenuk we ai berenuk gelis teu nah sia teh can laku cing atuh neangan tarekah eta teh tarekah teh tina kecap thariqah. Thariqah teh berarti cara upaya ikhtiar tata cara kumaha carana kitu. Tah lamun dina fikih jasad disebutna madhab, dina fikih qalbu disebutna thariqah. Ai thariqah mah hiji we nya bebenah eta ta qalbu. Sabab kolbu teh panto anu tepikeun ka asup ka alam rohani sim kuring nyontokeun ieu di mana awak urang teh bapak juga kieu tah juga botol awak urang teh juga botol plastik ya awak cangkang di jero aya nu heran eta roh tangke nu bakal menghadap ka Allah mah eta nu herangna dan nu ieu mah bakal dikubur kageulis kumaha oge ngan hanya kal urang moal bisa asup tah kana cai anu herang lamun teu melalui tutup botolna. Ai tutup botol teh ieu teh diibaratkeunna teh kolbu jadi kolbu itu pintu rohani iman moal asup kana rohani lamun pantokna nyaeta tutup botolna teu dibersihan heula sabab didinya ngancikna sagala rupa panyakit kamusyrikan kamunafekan jeung sagala rupa panyakit akhlak anu goreng. Ece goreng hate kene hate digoreng ngeunah ece goreng hate rungsep salaki mata pagawean dengan ukur ngadadagangkeun kagorengan we kagorengan tempe ngeunah kagorengan salaki didadagangkeun beuh doraka sia jeung ngagogoreng nanti hareupeun rana cek rana nanti ece digogoreng we atuh ku abdi we dipulung ulah kumaha ieu teh ku batur ulah ku sorangan digogoreng. Halo hak sia ya mah rahimakumullah eta keur ngabersihan hate naon ning akang kajenteng ku masyarakat disebut kiai tapi ngomongna rungsep keneh ning akang pun teu kasebut ajengan tapi naha kalakuan loba tatangga nu nyeri hate keneh ning akang teh ece teh tukang ibadah tapi bati ibadahna ka mana ece bersihan banget tepikeun kalima kali sapoe bahkan ditambahan wudu sunat tapi naha ece kandel keneh kulit banget tegablek ka era di hareupeun Allah asiru ridho al makhlukina ala ridho ilahi ta'ala leuwih ngaheulahkeun ridho jelema daripada ridho Allah na tegablek kandel kulit banget di hadapan Allah ece wudu kekemu tepikeun ka beakulatna tepikeun ka bahamna ge make pewangi tapi naha cariosan ece rungsep keneh tepikeun kaloba tatangga yang tersakiti naon nu dibersihan ku ece dina wudu tina bibir ece wudu tepikeun ka istinsak nging secai dina irung ngabersihan korong na bersih tapi naha wewangian surga tidak tercium model ece ka tatangga kahadeanana mah teu ka ambe nah kagorenganana 7 turunan ka ambe keneh ku ece kamana eta bati ibadah tohirna kitu cek Imam Ghazali. Naudzubillahi min ari ibadah batin intina dina kolbu ai kolbu na kotor keneh ku panyakit tina naon tina nafsu amarah lawamah sawiyah mutmainnah radiyah mardiyah kamilah nyocok tah dina kolbu ibu
amarah ayana di dieu, lawamah di dieu, sawiyah, mutmainnah, rodiyah, mardiyah, kamilah. Lain bahasa kebatinan eta teh tina Quran aya. Ieu mah ngomong nu kitu patut awas ya eta kebatinan. Kebatinan dah Kang ge eta ahli kebatinan. Saha guruna? Pamajikan Akang. Maksudna ari Akang sok ngabatin tara. Wah. Tapi dah kiceupna yuk. Kiceup ngabatin hungkul. Kusaha ngabatina? Ku pamajikan ajengan. Oh, berarti guru kebatinan teh pama. Ya Allah, eta sabar ikhlas, taqwid, tawadhu. Eta teh kalakuan Nabi, tah nu diajaran dina fikih qalbu ilmu tasawuf teh eta. Ngancep Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani mah kieu tah cara ngabersihan hate teh. Cek Tuan Syekh Syah Bahuddin anak sabandi mah kieu. Cek Imam Tijani mah kitu. Cek saha deui? Cek Imam Syatoriyah mah kieu tah. Maka didinya loba aliran thariqah teh eta naon bedana jeung aliran fikih di dalam fikih jasad. Para seak henteu. Imam Syafi'i jeung Imam Maliki guruna, Imam Syafi'i muridna, teu para seak. Imam Maliki tara kunut, Imam Syafi'i mah kunut, tapi pas Imam Maliki ngimam di pengkeureun muridna kunut. Halo, matak pembacaan kudu bener teh tak kitu. Imam pan maca pas olengkrah atuh matak loba nu mungam ngimaman oge. Kecuali ikhlas, komo aki-aki pan aduh geus pasoha jeung balagoh teh geus hese munikeun sirotol ke pan muncat. Da geus eueuh huntuan. Guiril ge gurawil ge. Allah. Tapi para seak eta zaman ayeuna kakara ngaji di pasantren YouTubia. Kitabna kitab Al-Gugliyah. Pakean teh nyalahkeun batur we eueuh sia bid'ah eueuh ti nabina. Aku cari di dalam hadis sahih ini eueuh bid'ah pan kitu we pagaweana teh masyaallah. Tah dina menata ibadah batin oge kitu. Nah ieu batin teh penting. Batin intina qalbu, niat oge tempatna dina qalbu. Ngananya kalau ilmu fikih nyaho ari niat mah dina qalbu, ngan tempat qalbu fikih teu apaleun. Sok fikih teu apaleun, qalbu teh nyaeta hate teh eta. Ayo urang masuk pahili pan qalbu teh hate nu sok disambal goreng, lain eta mah. Kamari euceul lebaran. Euceul nyambal goreng. Halo? Meuli hate lin. Euceul meuli ka tukang daging, kumaha bahasana? Kang meuli hate henteu Kang meuli qalbu henteu. Berarti qalbu jeung hate beda. Qalbu nu dimaksud di dinya mah ku ilmu fikih qalbu nyaeta jajantung urang. Ceuk saha? Ceuk Imam Ghazali berdasarkan hadis mata qalbu teh aya dua, qalbun sonburiun, qalbun nuroniun. Qalbun sonburiun anu jiga puah sonburi nyaeta jajantung teh. Dina jero jajantung eta lamun apal cara mukana di dinya teh tempat sagala rupa nurullah, cahaya Allah, hidayah ti Allah. Euceul ngaleketei hatena. Apaan hatena? Euceul nyeri hate. Bu guru ngomong ke anak-anak perhatian berarti kudu make hak. Jadi hate teh pusat sagala rupa, sedangkan hate loba kakotoran ku nafsu pertarosanana. Berarti pantesan urang can bisa menata ibadah batin sabab alat ke ibadah batinna oge loba keneh kokotor. Halo, ajengan apaan Quran nama kata alat teu jadi jaminan. Ajengan apaan kitab nama norola can jadi jaminan. Da can bisa mengelola ieu lamun teu ngaji fikih qol. Matak segala sesuatu itu untung aya hadis eta likulli syai'in soqolah wa soqolatul qalbi adzikru. Segala sesuatu ada alat pembersihnya, pembersih qalbu urang teu aya deui iwal ti zikir. Sekali deui, segala sesuatu ada alat pembersihnya, pembersih qalbu kita dari kotoran-kotoran qalbu tidak ada lagi kecuali zikir. Berarti lamun euceul yang kebersihan sifat iri, dengki, jahil, kaniaya, iren, pinasren, nudupak, rurumpak, belikan keneh
penyakit kolbu bersihan kunaon ku dikir deui dalam hadisna kieu mah ngeunah likulisain sekolah wa seqolatul qalbi arinso ngeunah beuceuk balik ka imah hate teh kotor wae ajengan arek ngabersihan kolbu kunaon kurinso beuceuk nyokot cai sagelas kurulukeun rinso diucek-ucek diinum insyaallah modar paling biasa dikir Pak dikir ajengan apa puncak ibadah dohir teh sholat sumuhun teraskeun atuh kiai ngaosna wa aqimis sholata lidzikri hor ajengan apan sholat teh ibadah pang puncakna sumuhun dina bab ibadah dohir mah ari batin akang ibadahna naon teu aya eta kan geuning puncak ibadah sholat oke sebagai puncak ibadah dohir wa aqimis sholata lidzikri adegeun ku anjeun sholat tapi wayahna dina sholat eta sing aya dikirna ka Allah berarti aya sholat anu eueuh dikiran loba nu tadi teh sholat ngan sholatna teu ditarima ku Allah mana sholat nu teu ditarima sholat sahun sholat yuroun sholat kusala sholat muka'al wa tasbiyah sholat nama tapi aya jelema sholat batik tina sholatna tak glawing tak kejebur masuk neraka eta ayat pan dipake alasan ku salki euceun utara sholat teh aya disebut monyet makmum halo padahal ku sabab geus sering musuk pikeun kahawuk jiga si eta halo ibulah dia wae itu deh jamaah rahimakumullah fawailul lil musallin ari neraka wael eta keur jelema anu sok salat ceuk nu tara salat teh ngekeun sia ceuk si Haji Isep ge jelema anu asup kana neraka wael teh anu sok salat nya meuning aing atuh si pelegu teruskeun kang ngajina alladzina hum an sholatihim sahun anu kumaha anu sholatna sahun alladzina hum yuraun nyata anu sholatna yuraun teh nu tadi saeutik we hayang katingali ku jelema ari sholat sorangan mah patas ase was ai torojol mah kiai nu sarokaat ge tepikeun ka lila sujud lila cengkat lila yuraun aya kene loba moal diterangkeun ayeuna engke deui we lamun ka dieu mun dionang atau ya sholat nu ditarima sumu nu tadi teh ya diantarana sholat nu ditarima teh anu dina sholatna aya dikiran ajengan apan akang mah geus diajar dikir jadi teu kudu sholat gagal paham awas aya jelema diajar torekat nanti padikiran cenah kitu ning nyebutna teh diterangkan meureun ku kiaina ieu aqimis sholata lidzikri adegeun ku anjeun sholat ngan tungtung sholat teh intina mah dikir tak urang mah geus diajar dikirna geus bisa jadi geus teu kudu sholat teh dikir we Allah akang ngeuceuk paingan aya jelema anu sok mitnah yen diajar torekat teh diajar aliran sesat eta diajar torekat teh diajar kabatinan tong diajar torekat sia bisi teu kataekan. Oh emang tukang torekat sok tataekan Kang eta nu beulah ditu diajar torekat geuning edan sing goreng teh edan teh lain ku torekat nah hutang loba teuing halo ieu akang mantakan kalau di MU luar biasa MU itu saya aktivis di Muhammadiyah dulu di MU itu ada satu organisasi yang disebut Jakman. Artinya bahwa NU itu peduli tentang thariqah karena memang thariqah itu ilmu luar biasa yang disembunyikan. Ilmu menata batin kolbu Rasulullah jeung akhlakna teh aya teh dina thariqah. Makanya ada perkumpulannya. Maka kalau ada orang NU tidak tahu tarekat, punten teu ka hatiku emeh. Kumaha jelema ngan thariqahna anu mana? Memang ada orang-orang yang salah mengerti tentang thariqah, bongan ningali contoh anu salah. Atuh tong ningali contoh anu salah wae, tingali contoh anu benerna. Halo. Makanya ada yang disebut Jamiah Thariqah Muktabaroh Jakman. Nah, ya
torekat anu nyengsar tina agama jika anu tadi teh gagal paham jika kieu ieu sia wudu aya wudu keur ngabersihan naon ngabersihan najis naon najis nu aya dina awak eta lamun geus wudu berarti awak maneh geus bersih geus terus maneh salat heueuh kumaha lamun hatena kotor sia ditarima moal keur jelema anu ipis elmuna nya jadi keur naon wudu si ari hatena kotor mah nu penting mah hate we sing bersih pan kitu keur katarima na jelema anu bodoh asa nya keur naon sia salat dah ka Allah mah teu kudu ungku-ungkuan juga gitu Allah mah eta mah keur anu diajar sia teh nu kitu mah urang mah geus nepi ka dinya teu kudu kikituan mangga nu kitu mah bade disebat jalmi anu nyasar oge torekatna makana cing hati-hati jamaah rahimakumullah eta nah geuning puncak salat oge zikir tarajo we pertanyaan terakhir geus jam 10 menit deui ajengan ari puncak ibadah haji anu mahal teh naon halo mun geus dikadiekeun tereh kabur buka Al-Baqarah ayat 188 heula sok ibu nu barara deka umroh ya bade ka umroh nah teu ngajawab bade ka umroh hoyong ka umroh atos umrohna matak tong hoyong hungkul tuh tingalikeun secara serius nabung rek 1000 2000 ya Allah abdi hoyong umroh engke Allah nu namahanana tah duit itu dipake nguseup heula leungitan asup kana tabungan euceug geura sok niatan heula tuh ieu hari puncak ibadah haji naon lebareun ai kieu asep mah geus geus dipapatahan ti heula ieu keur dulu-dulu urang anu encan eta Al-Baqarah ayat 188 puncak ibadah haji itu adalah wukuf ari wukuf di mana tuh apa anu can ka Mekah ge al-hajju arafatun haji itu wukuf di Arafah berarti lamun teu wukuf di Arafah teu sah hajina pan kitu disebut kalau betul ibadah haji itu puncaknya wukuf secara syariat oke cek Imam Ghazali nu hakikatna naon sabab aya ayat fa idza qadaitum min arafatin fadkurullaha buka 188 Al-Baqarah di mana anjeun beres di Arafahnya eta wukuf teh halo kalau nu diparentah ku Quran fadkurullah dikir eling betul secara syariat beres ayeuna lontar jumroh ulah kasorean mabit heula di Muzdalifah sabab urang arek naon tah jumroh teh ngabaledogan setan kade bisi jiga jamaah sing kuring kiai abdi keur jumroh eta batuna balik deui ka abdi oh dari mana ku bodoh-bodoh teuing ai jumroh ngabaledog naon ngabaledog setan nah atuna balik batuna balik deui ka maneh heuh berarti maneh setan melegup sia saya teuing beres haji disebutna manasik eta ayat 200 surat Al-Baqarah nyebatkeun deui fa idza qadaitum manasikakum fadkurullaha Allahu akbar di mana beres manasiknya eta ibadah haji kabeh geus diberesan ku maneh fadkurullaha buburu sia dikir deui ka Allah kadzikrikum abaukum au asadda dzikra persis seperti dikirnya mengagung-agungkannya kamu kepada keturunanmu kepada jabatanmu kepada status sosialmu au asadda dzikra bahkan dikirnya harus lebih keras lagi ieu nu teu kaarti ku sing kuring nu bodoh lamun jelema balik tos nongton doger monyet tos nongton dangdut dititah dikir kaharti pak nah danggeus maksiat ieu mah jelema nu geus balik haji nu tadi teh diemring-emring dicium kurang dianggap jelema nu suci nah ieu dititah dikir deui teu kaharti ku emek eta nu kudu ditapakuran berarti intina ibadah haji teh adalah pasti halo ajengan aya hadisnya sing kuring menakan hadis ditukil ku saha ku Ibnu Qayyim al-Jauzi dina eta hadis disebatkeun inna ma ja'ala tawafa bil baiti wasa'i bi baina safa wal marwah wa ramyil jamar li iqamati dzikri dikir deui jamaah rahimakumullah mata kantong dianggap enteng mungkin ini yang menyebabkan guru kita
mengatakan lamun bisa memeh init ke Mekah arek haji arek umroh ijazah dikir heula. Dikir nu mana ajengan? Dikir yang berijazah, yang bersanad, yang ada mursidnya. Da mursid mah jelema langka. Guru ngaji maloba tapi mursid nu disebut guru ruhani, supaya ruhanimu sudah terbuka dari sini disimpanan kalimah eta mangka aya di mana wae oge kalimah dikirna geus aya dina jero qalbuna. Itu dipelakeun heula mah hese sumuhun melak dikir di nya teh disebatna talqin kitu. Lamun disebut talqin ngagebeg sabab talqin mah keur jelema anu ajenganna mah diajak talqin da mah yang hirup kene deuleu eta si emak. Salah henteu da talqin teh aya 3, hiji talqin ba'dal maut, 2 talqin inda sakaratil maut, 3 talqin qoblal maut. Awas 3 mah talqin teh tong sieun-sieun teh. Talqin ba'dal maut jelema geus maut asup ka jero kuburan ditalqinan. Salah henteu? Teu aya contoh nanti Nabi ulah digeunggeureukeun. Mata kayak jelema geus dikubur tara milu ngubur kiai nama ada mumbu bolodo kieu geus beres mangga kiai kusiwa we ngaluarkeun kitab saeutik kitab nama disebutna teh kitab Majmu' Syarif tukang nalkin eta dileuweur teh geuning kieu ayyuhannas kullu nafsin dha'iqatul maut wa innaman tuwaffawna ujurahum faman zuhziha 'anil nas dan seterusnya. Hei anu bin anu maneh teh geus aya di alam kubur disebut maut teh ari maut teh hak neraka hak bakal kapanggih ku maneh kapanggih jeung Allah teh hak ngan maneh bakal aya nu datang di mana engke nu datang eta nanya ka maneh man rabbuka jawabna kieu man imamuka jawab ku maneh kieu. Alhamdulillah eta talqin qoblal bisi anu geus maot pohoeun ngan teuing kadenge-ting henteu kitu. Mun ngadengieun berenang siap bos. Wah, ade kabur kan jigana tukang talqin. Atawa make rekaman bisa hayang ngadenge gitu. Atau tong kadenge ku batu, "Ceuk, engke di mana aya malaikat datang?" Atawa bahanan HP geus. "Ceuk, di mana engke malaikat datang WA ka abinya?" Engke ku abdi jawabanna dibocorkeun. Lain ngahina ulah nyalahkeun ajaran batur memang nyeta Rasulullah tos perang dina hiji perang seueur kafir anu tadina mencaci maki Islam maot pak dikuburkeun pas rek dikuburkeun ku Rasulullah dicarekan teu malak-lak dasar meureun gitu mah bahasa sim kuring we dan Rasulullah mah teu kitu teu jiga urang mah mun nyarekan teh kan punten bahasa kebon binatang ge kaluar. Halo hei anu bin anu sia teh ngabohongkeun kana adab kubur, sia teh ngabohongkeun ka Allah, sia ngabohongkeun kana kiamat. Ayeuna mah maneh geus asup ka alam kubur, lebok tak ku siang ke bakal kapanggih. Rasulullah tak ka mayit. Atuh sahabat ge bengong, ya Rasulullah eta teh mayit. Nambet dicarekan. Jadi lamun anu nyarekan mayit jiga nama tadina eta. Emang ngupingan ya Rasulullah? Ngadengieun ngan teu bisa ngomong unggul eta dasar. Jamaah rahimakumullah. Nu kadua talqin indah sakaratil jelema keengkak-engkakan sakarat aya hadisna aya lakinu mautakum bila ilaha talqinilah orang yang akan mati diartikan yang sakarat padahal yang akan mati mah teu kudu nu sakarat wae urang oge bakal maot iraha Allah ibadah kicupna soal antara nu boga duit jeung nu teu maksudna. Halo sedangkan cek Ibnu Katsir nu tadi man asya ala sayyin famata alaihi barang siapa yang biasa hidupnya seperti itu mati dalam keadaan seperti itu bahkan ketika dibangkitkan dalam keadaan seperti itu engke di alam kubur jelema modar keur nyekek botol maot eta punten engke nage dibangkitkeun teh kitu. Matak jelema ayeuna keur sakaratul maut disebut lagi sakarat teh punten mabok Pak. Dituntun la ilaha illallah teh esek tong kaget dan kebiasaan sapopoena oge punten boro-boro deukeut kana la ilaha illallah nu aya mah ngan ukur ngagogoreng tatangga ngagogoreng salaki mun tukang museup ngadupeupan meureunna lamun tukang manuk nyetrekan manuk meureunna lamun tukang sapeda ngagoes mata lamun tukang sapeda punten teu diajar la ilaha illallah pas sakarat tong kaget dititah la ilaha illallah goes
halo ieu cek Ibnu Katsir lain cek bae se atuh ajengan kumaha carana sedengkeun aya hadis nu disebut maut husnul khotimah teh cirina asup ka surga moal asup ka surga sabab kunci pantos surga oge la ilaha illallah. Terus ayeuna jelema maut husnul khotimah cirina naon mankola atanapi mankana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal eta. Jadi begitu jelema tungtung nyawana keluar napas nu terakhirna keluar la ilaha illallah eta anu bakal asup ka ngan meureunna moal keluar lamun teu dibiasakeun sadidintenna talqin qoblal maut kumaha carana ngasupkeun kalimah la ilaha illallah diasupkeun kana pusat rasa pusat rohani nu disebutna qalbu eta disebutna talqin dikir qobla kumaha carana urang taroskeun ka pangaresa guru urang engke nyuhunkeun ikhlasan ridona muga-muga mantenna ngaijazahkeun ieu dikir ka urang sadayana naon sababna bisi urang teu kaburu ka Mekah tapi eta dikir geus aya dina qalbu urang oge bisa wukuf awas wukufna ka mana disebutna wukuful qalbi urang teu bisa wukuf di Arafah apa daya ibadah batin disebutna wukuful qalbi wukuful qalbi teh kumaha carana urang cicing dina qalbu urang da sarua wukuf oge cicing tapi urangna eling ka Allah teh ku kalimat la ilaha illallah mata engke aya dua kahiji kalimat la ilaha illallah nu kedah ngabaseuhan lisan urang dugikeun ka sariring-riring dumadi sarekak saparipola teu aya deui kalimah nu kaluar teh eta we la ilaha pangresa mah alhamdulillah lajeng alhamdulillah greg-greg syukurin ya para alimil ulama ahli zikir unggul. Jadi nu disebut talqin qoblal maut teh eta melahkeun kalimah la ilaha illallah kana pusat qalbu. Saha ajengan anu tiasa melahkeun eta teu samarangan jalmi disebutna mursyid. Mursyid teh naon? Mursyid teh guru rohani nu apa rohani urang. Anu disebut talqin dikir teh kumaha carana eta kalimah dibebeskeun ka dinya mata disebut eta kalimah dikir teh kalimah anu luar biasa kalimah dikir nu pang abdol-abdolna la ilaha eta kalimah disebatna seueur disebat kalimatul ikhlas disebat kalimatut thayyibah disebat kalimatut taqwa hartosna naon ajengan ieu kalimah disebat kalimah thayyibah hartosna kalimah anu suci berarti lamun jelema hayang bersuci hayang bebersih jerona lamun eueuh kalimat eta di jerona mimpi sok ieu kalimah disebut kalimatul ikhlas berarti jelema moal bisa ikhlas lamun ieu kalimah teu nyecap dina qalbuna kalimah eta lamun cek budak ayeuna mah ibarat chip lamun chipna eueuh kajeun teh teu boga HP punten teu aya kartuan teu aya pulsaan moal bisa hirup eta nu jadi masalah. Nah ieu kalimah disebut kalimatut tak sedengkeun awas sedengkeun parentah Al-Qur'an bagi jamaah haji harus berbekal fatazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa pek bebekalan haji rek sagala dibekal orang Indonesia mah kitu magic jar dibawa ka ditu beas lauk asin singkuring pernah ngaranci ya anu tawaf bu jamaah singkuring baheula nah ieu teh nu tawaf teh lauk asin cekur cirian nu eta balik ka maktab di cirian kadieun teh sing teh jaket nah ieu buka dina jaket dibuka gelo nu belah dia lauk asin nu belah dia sambal paengan bau tarasi nah sieun ku batur nah bebekalana lain bebekalan takwa takwa tidak akan keluar kalau kalimat takwanya tidak ditanamkan di situ eta parentah Quran fatazawwadu fa inna khairaz zadit ai kalimah takwa teh kalimah la ilaha ya di lamun la ilaha illallah can ditancepkeun di dinya atuh tapi ka iraha ge moal bisa takwa
paling takwa teh apa yang tergeletak di bawah eta yang jadi masalah. Matak balik ti haji balik ti umroh mangihrana di bawah ka ini. Nah apa takwa cek ajengan oke tuh tah ibu bapak kapendak ayeuna mah sing horeng puncak ibadah haji ge dzikir fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullah fa idza qadaitum min arafatin fadhkurullah fatazawwadu fa inna khairaz zadi bekal haji yang terbaik adalah takwa. Kalimat takwa itu adalah la ilaha illallah. Nu mana ajengan la ilaha illallah yang berijazah. Ijazah la ilaha illallah melakeun kalimah la ilaha illallah kana qalbu disebutna talqin dzikir. Saha anu tiasa ngancapkeun eta teu aya deui iwal ti mursyid. Aya pembantu khususna urang suhunkeun ka urang kaikhlasanana muga-muga urang sadayana teu dugi ka Mekah ge qalbu urang mah geus bisa wukuf di dinya ku dzikir naon engke aya dzikir rahasiana Allah di mana tempatnya di dinya teu kudu aya soraan terus we eta tah engke punten bilih aya jemaah haji nu nyelap di dieu urang pan dibekelan buku bekel doa gini ngananya kudu dikalungkeun di dieu alhamdulillah datang ka Mekah mah teu kabaca Allah ieu mah pengalaman cek kuring nah ningali Ka'bah ge geus soak kieu we bubur robbana atina fid dunya kieu we engke doa sa'i, doa tawaf, doa sofa, doa marwah teu kabaca komo geus nini-nini. Halo tah eta untungna nu geus takir dikir naon atuh babacaanana wukuful qalbi eta we bari nguriling teh. Amin ya Allah ya robbal kapangaresa Abah Jagat pada disuhunkeun ka ikhlasanana wariskeun ieu ilmu ka dulur-dulur urang sadayana. Alhamdulillah muka panggil ke Mekah syariat sareng hakikatna kadugi atuh teu dugi syariatna oge hakikatna mah parantos wukuful qalbi sabab wukuful qalbi mah moal bisa upami teu dugi heula kana qalbuna teras dina qalbuna disimpen kalimah anu cicing disebat kalimah takwa teh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.